kelas genap. Upacara adat Sunda dikawitan. Cerita kesana siranu Bismillah bakal cerita kesana siranu awit pangancikan sing kamar balong ingsun paman tangan pamuntingan cemaringan berang putih orang tujuh kabantuan kadalapan kerandi sobat salah paneletan 10 raja bantalan anak nate dibuktikan cukup manik astaga
kurang teh atuan. Ayo bukan kita asana teh. Iya teh. Kabeh para pasangan iya teh. Aya peuting aya pulang. Ya. Aya carana. Kumaha kitu, Wak? Carana. Oh, aya carana, aya baju kan. Ya. Aya bapak guru. Ayo. Aya oke ibu guru. Aya. Aya Pak Ade. Aya. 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 Pak Ade. Aya. Ngamuran udud ka dieu. Engke wa udud macan engke wa. Aya Parura. Aya. Acan. Eta can aya palurang. Ame dongkap. Alhamdulillah Parura na dongkap. Aduh saweranana di atos Parura. Oh, tacan calik. Alhamdulillah tacan calik Parura. Mohon wilujeng tepang ka Parura. Sareng rendenganana mani gadang kitunya Parura bisi teu nyawer disebut gadang deh. Bisi wa bisi teu nyawer wa palurang. Iya teh. Parura hari ini nih ka mana Parura tadi dikiwin dengan gone ini. Ka mana sini nih? Wa Ini nih ka mana? Kayak orang teleponan aku hari kieu mah. telepon heula. Angker sok Ranila dandan. Terus telepon heula atuh sini dina sok telepon heula. Kosong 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 852 kosong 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 852 Jaitung alah urang mana eta tukang tenang cik ngabaredokeun ku duit 100 juta sekali deui ya Sok atuh wa sakali deui ka dinya wa sok telepon wa. kosong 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 852 kosong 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 852 Jaitung padede hayangan padede alah hayang jeung padede cenah lah sakali deui jeung padede ieu mah sakali deui parurang ngakupayan hoyong sakali deui parurang sok sakali deui kosong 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 852 kosong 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 852 Jaitung sudah nyambung. Halo siapa di sana? Adikku siapa ya? Tadi ini. Alah, sayangku bebekku. I love you-ku, my darlingku. Alah, dia tulungan. Aya naon atuh? Ieu mah teh tukang bakso tahu moelan wae. Mang Edon deui. Moelan wae tukang bakso Batagor. Alah. Hok gawankeun atuh ka dieu. Yang dijemput. Dijemput ku naon? Ku mobil, ku motor. Alim, hoyong ku lagu. Baru yang ku lagu, cuman yang ku mobil. Jadi mana-mana gitu. Tidak dirinya di hari-harian ya teh. Sok atuh kurang ku lagu. Nah ya yang ku lagu cenah yang lagu naon? Nu keur viral, wah nu keur viral bejakeun ka Mang Ucen nu keur viral gitu. Keur viral, keur viral, wah keur viral. Heeh lah. Nu kitu cenah nu keur viral cenah. Ajojing. Eta tukang gojing. Ajojing, wah ajojing.
dengan itu aki kayak bapak lurah. Ah, itu kayak bapak lurah. Geningan. Bapak lurah hoyong joget. Hoyong lakon naon bapak lurah. Alah meningkatkan gitu dengan bapak lurah teh. Nyawer. Bapak lurah meningkatkan. Ah. Saya ngajotin kan di Pak Lurah. Alah, Pak Lurah mah nyampekan muhid. Pakai aya ngajotin. Ya oke, Pak Lurah. Ini pakai kapenya. Aduh, pakai aja aku pakai nyawer. Arah, buat enak yang ini joget sini. Lain, mungkin WA urang kan. Ah. Note dinas wilujeng sumping wilujeng tepan sareng uang. Saurna mau joget deh. Bapak nanti dinas hoyong joget saurna teh.
Joget wah. Mohon. Hoyong nama cenah domba kuring. Hoyong nama domba kuring cenah ini. Hoyong di sawer. Alah wilong yang kapang cara buruk-buruk. Mana buruk-buruk? Mana buruk-buruk? Itu buruk-buruk nu cantik cerita hoyong yang badai joget-joget teh. Ada joget cenah. Buruk-buruk. Nyai ada orang sakit tenang ini. Dia dapat perpisahan patatan dari wilujeng angkat patatan, mudah-mudahan kesayang patatan sini tampi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang elok ini asyik aki mah jadi ini mah cari lagi dia yang patatan. Alhamdulillah patatan, alhamdulillah dia surprobihan. Mudah-mudahan patatan kurangi kepanggil dari mesin patatan tos udah di dia oke. Mudah-mudahan patatan melumuhkan dia teman. Hanya kurang hiburan hela, ulang sedih-sedih hela mengajar. Kurang sambut we.
hidup ulah rek gerinda tong selempang hidup ulah rek kecewa geramiang malanglang nambahan luang doa ibu doa bapak lumarengan duh anaki hidup masing hirup nanjung si mibanda budi anu luhur bijen sifat kumulungkung dong adikku sangkan urang loba dulur anak ini hidup kalian jalan seorang masih panjang langsung si pangarti tambahan ruang di bakalan hidup dia sing bisa hidup ke muridna sing bisa nabati remaja doa ibu doa papa marah